الذي شرف الوجود بصاحب المقام المحمود واللواء المعقود والحوض المورود حبيبنا محمد شفيعنا محمد ذخرنا محمد طبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Urang sasarengan ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ku berkah shalawat anu parantos diaoskeun ku urang sadayana, anu baris diaoskeun ku urang sadayana, mudah-mudahan sadayana dipaparinan kasehatan, kesehatan zahir, kesehatan batin. Mudah-mudahan urang sadayana sing dipaparin kesehatan, terutama kesehatan manah, kesehatan hati, kebersihan hati, ku berkah salawat ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dosa-dosa urang sing dihapunten ku Gusti Allah, hati urang sadayana dibukakeun ku Allah kanggo nampi mangrupi-rupi anugerah di Allah Subhanahu wa taala. Allah yaftah alaina bi futuhil arifin. Gusti Allah ngabukakeun ka urang sadayana kana manah urang sadayana kanggo nampi ilmu-ilmu anu manfaat, kanggo nampi barokah ilmu, kanggo nampi cahaya ilmu, kanggo nampi nasihat-nasihat agama. Mudah-mudahan berkah sholawat ieu, mudah-mudahan hajat-hajat urang sadayana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Ku berkah sholawat ieu urang sadayana sing dijantenkeun golongkeun jalmi-jalmi as-suada, dicatat di munggu Allah jalmi-jalmi anu bagja dunia bagja akhirat. Ku berkah sholawat ieu mugi urang sadayana sing janten jalmi-jalmi anu berhak kenging syafaat junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke sing kenging rezeki husnul khatimah, kenging rezeki husnul khatimah, kenging rezeki husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Urang sasarangan ngaoskeun shalawatul fatih 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin.
أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin mukarramin wal muhtaramin anu kalintang kusim kuring dipihormat, kalintang dimuliakeun, kalintang disuhunkeun doana para habaib, para dzurriyyah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para alim ulama, wabil khusus kersana Habib Nagib sareng Al Habib Alwi sareng sadayana para habaib anu tiasa disebatkeun namina hiji-hijina, tapi insyaallah teu ngirangan rasa hormat simkuring, ta'zimna simkuring kamarantena. Para alim ulama, para asatid, wabil khusus kersana guru urang sadayana Abuya Kiai Haji Muhyiddin, oke kersana Kiai Haji Ihsan, kersana Ustaz Haji Agus Samadin, oke kersana Sahibul Bed, Ustaz Kiai Haji Heri, Mam Heri, oke sadayana para asatid, muslimin muslimat, mu'min mu'minat, doakeun kurang sadayana, mudah-mudahan guru-guru urang sadayana, para ulama-ulama Allah, para aulia Allah sadayana mugia sing diparanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, dipaparinan kesehatan zahiran wa batinan, dilancarkan segala urusanana, salalawasna ayatna taat ka Allah sedang Rasulna, salalawasna ayatna bimbingan taufik hidayah, oke ilmu nasi diberkahkan kanggo urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Dulur baraya sadayana, urang parantos ngupingkeun mangrupi ilmu-ilmu di guru-guru urang sadayana, anu mudah-mudahan ilmu anu parantos katampi ku urang dijantenkeun ilmu anu manfaat, ilmu anu manfaat, ilmu anu manfaat, ilmu anu barokah, anu nyandak kasalamatan kanggo urang sadayana dunia sinareng akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bidawuh Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu manten nguningakeun al-ilmu yurithul hal wal hal yurithul amal. Ari ilmu eta ngawariskeun kana tingkah laku, nimbulkeun kana kaayaan ati. Wal hal ari kaayaan ati yurithul amal, maka nimbulkeun ngawariskeun kana amal. Mudah-mudahan ilmu-ilmu anu parantos katampi ku urang sadayana tiasa ngamalkeunana. Amin ya rabbal alamin. Margi al-Imamul Haddad nguningakeun al ilmu alaika fa idza amilta bihi kana laka. Al ilmu ari ilmu alaika eta cilaka keur anjeun. Jadi lamun jelma karek bisa nyarita nembe tiasa nyarios, karek bisa nepikeun ilmu eta can jadi modal salamet. Tapi fa idza amilta bihi, di mana anjeun ngamalkeun kana eta ilmu, kana laka eta ilmu manfaat keur anjeun. Jadi lamun ilmu kurang diamalkeun, ieu ilmu anu jadi sabab salamet urang sadayana. Kumargi kitu teu aya sanes urang sadayana parantos nampi ilmu ti guru-guru urang sadayana, panyuhun ka Allah Subhanahu wa taala ku berkah junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugia urang tiasa ngamalkeunana. Amin ya rabbal alamin. Diuningakeun ku Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, faqadin kasyafa li arbabil qulub bi basiratil iman wa anwaril Qur'an an la wusula ila sa'adah illa bil ilmi wal ibadah. Fannasu kulluhum halka illa al alimun wal alimuna kulluhum halka illa al amilun wal amiluna kulluhum halka illa al mukhlisun wal mukhlisuna ala khatarin azim. Diuningakeun ku Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu
mantena nguningakeun faqadin kasyafa, maka teman-teman geus ebreh, geus jelas itu, geus caang, geus katembong li arbabil qulub ka jelema-jelema anu tukang ngabersihkeun ngurus urusan hate. Alhamdulillah urang teh nya ari awak mah mineng dibersihan. Leres masuk ngebaktara, oh sok dibersihan, disikatan, dikosokan, itunya awak teh alhamdulillah sapoe 2 kali kadang 3 kali bersihan awak mah terus alhamdulillah ngurus awak. Tapi ka urang teu wani lamun urang gugah kulem tuluy angkat kawandangan wantun teu, udang sare tuluy kawandangan teu sibeungeun acan wantun teu. Ente kunaon teu wantun? Atuh isinnya leres kotor beungeut urang teh nya enten beungeut udang sare mah nya ibaratna. Aya para wali-wali Allah, para wali-wali Allah nguruskeun urusan hate leuwih tibatan nguruskeun urusan awak. Urang eta nguruskeun awak geus beak sabaraha duit? Hayang cager awak geus beak sabaraha duit urang? Sabun geus sabaraha sabun dah? Sabun, sikat segala rupanya tos urang dikorbankeun harta, tanaga, emutan hayang bersih awak. Sedangkan para wali-wali Allah ngorbankeun harta, ngorbankeun tanaga, ngorbankeun emutan teh itu sawang sunati urang nu langkung diurus teh urusan hate, nu langkung dibersihkeun teh kabersihan hate. Eta para wali-wali Allah. Aing nguruskeun awak mah ngabersihkeun awak. Tuh jelema kafir ge osok marani, jelema kafir sok marani ngabersihkeun awaknya bahkan leuwih bersih kadang-kadang di urang. Itunya lebih ginding ti urang awakna minangkana itu. Tapi jelema-jelema kafir najis hatena, pinuh ku najis. Naon najis hate teh ta amradul qulub, panyakit hate teh eta teh najis. Najis teh aya nu katembong, aya nu teu katembong. Urang we salat mawa najis nu teu dihambura kumaha salatna jadi teu jadi. Sedangkan najisna panyakit hate ieu jadi sabab ngahalangan kana ditarimana ibadah ku Allah Subhanahu wa taala. Sacara najisna anu zahir ngahalangan kana sahna ibadah. Itu deui kokotor najisna hate, panyakit hate ieu teh ngahalangan karena diterima na amal soleh urang, ditampina amal soleh urang. Satungtung dina hatena aya keneh barang anu najis, nyata panyakit hate. Para wali-wali Allah marantana kacida pisan merhatoskeun kana kabersihan hate. Ai urang mah awak nu leuwih dipertahankeun teh tibatan urusan hate. Leres gitu. Urang mah kasehatan awak nu leuwih diuruskeun teh tibatan kasehatan hate. Leres teu? Tok urang lamun jelema boga panyakit cek dokter hese ubarna, bahkan berbahaya, bahkan ngakibatkeun kana naon? Kana lumpuh. Ngabir kakibatkeun kana penyawat nu sangat berbahaya. Kumaha hirupna? Gelisah moal. Gelisah. Moal tenang hirupna. Leres. Moal gelisah. Berusaha suping ka dokter. Ya. Neangan dokter nu ahli, tapi ka kumaha? Ngorbankeun harta, jual itu, jual ieu, hayang cager awak. Anu mana? Cager awak teh aya batasna. Begitu hos we maot eureun ngarengha mangpaat awak urang geus hos maot teu mangpaat. Aya batasna, aya tuntungna.
nya. Sedangkan para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala, aulia Allah, aranjeunna anu diutamikeun, anu diurus masalah urusan hatena. Sebab bidau junjunan sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah teu nganilai jelema tina rupana, kasep, geulis, lain eta nu jadi nilai kamuliaan Allah mah lain eta. Mulia jeung hinana jelema teh teu dipandang tina kasep jeung geulisna sanes. Sanes eta nu jadi nilai kamuliaan di mungguh Allah. Mulus lain mulusna, ya. Tapi walakin yanzuru ila qulubikum, nu jadi nilai kamuliaan jelema nyaeta hatena. Jadi nilai kemuliaan jelema di bumi Allah nyaeta hatena. Nalika hatena bersih jadi jelema nu dimuliakeun ku Gusti Allah. Nalika jelema hatena kotor jelema anu hina. Dan kita orang hoyong jantan jalmi nu hina, hoyong jantan jalmi nu mulia. Nah, usahakeun urang sadayana ya. Ulah tepi ka ngantep kotor hate-hate urang sadayana. Ulah tepi ka ngantep gering hate urang sadayana. Wa qadir kasyafa li arbabil qulub. Jelma-jelma nu nguruskeun urusan hate, dibersihkeun eta hate supaya bersih eta hate. Supaya damang eta hate. Sehingga para aulia-aulia Allah mantana jaranten aulia Allah, janten kakasih-kakasih Allah nyata kusababiyah kabersihan hatena, kusababiyah kasehatan hatena. Tadi urang lamun gering awak tapi karipuhnya ripuh susah bingung tapi kateraos pulang teraos barang tuang mikiran hayang cageun awak. Fungsi urang teu bisa hees mikiran hayang cager hate, hayang cager hate tapi kan teu bisa kulem, teu tibra kulem teu raos tuang kitu teu henteu nya. Ari urang mah gitu lain batur urang mah geuningan dina urusan penyakit hate mah hare padahal nu jadi sabab ridho jeung teu ridhona Allah teh urusan hatena bersih Allah ridho, hatena kotor Allah bendu. Tapi eta dibenduan ku Allah urang kalakah tibrahes, kalakah raos tuang kumaha ieu teh? Mudah-mudahan ya ayeuna urang sadayana hadir dina acara Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang singkat tetesan kabersihan manahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sehingga aulia-aulia Allah berusaha aranjeuna bersihkeun manahna. Naon nu jadi sabab? Kumaha carana? Thariqul ilaj kulliha fi taharatil qalbi. Di antara supaya urang itu akhlak urang sae, manah urang sae, sababiahna adana bicarana, modalna sabada ilmu, sabada iman, sabada ilmu nyaeta kahiji al-mujahadah, kedua ar-riyadhah. Para wali Allah sadayana wali Allah jaranten aulia Allah teh modalna sabada iman jeung ilmu, anjeunna leres-leres merangan hawa nafsu. Itu merangan hawa di perangan nafsu teh lain digugu. Itu ai urang teh digugu atau di perangan nafsu teh.
tak hese naik kelas teh dah hese dan nafsuna digu lain dilawan gitu. Nah, para wali Allah naik derajat nate karena merangan hawa nafsu, diperangan benar-benar dilawan hawa nafsu sehingga naik derajatna jadi kakasih Allah. Dan diuningakeun kul Imam Ghazali radhiyallahu anhu, al-mujahadatu miftahul hidayah. Al-mujahadah miftahul hidayah. Merangan hawa nafsu eta kunci keur ngahasilkeun hidayah ti Allah, keur ngahasilkeun petunjuk ti Allah, keur ngahasilkeun bimbingan ti Allah. Urang hoyong kenging bimbingan khusus ti Allah, kuncina keur nepi kana eta hidayah nyaeta al mujahadah, merangan hawa. Mudah-mudahan wayah kieu masih kena nyari da teh merangan hawa nafsu. Terus henteu hayang unggal penting nyari ibadah nafsu urang ieu mah arone ya. Terus urang dititah milih nyaring jeung peureum unggal penting milih mana? Nyaring jeung peureum unggal penting milih mana? Peureum. Dititah milih wareg jeung lapar milih mana? Matak hese jadi walina. Urang mah milih nu kakur jeung kahayang nafsu. Aya para wali mah milih beunta tibatan milih lapar tibatan aya urang tibalik. Atak hese rek naik teh ya da sabab kurang mujahadah, merangan hawa. Para wali mama yang Cibaduyut radhiyallahu anhu kumaha mujahadahna? Saumur-umur ibadah, saumur-umur itu ya, Masya Allah. Urang mah diajar we sakadi. Mudah-mudahan bentakna urang dina ieu waktos sing kalebetkeun mujahadatun nafsi. Kapan kahayang mah peureum ieu teh. Bujeng-bujeng nu ngadengekeunana nu ngomongna ge hayang mah peureum. Ya, ceuk nafsu mah wayah kieu teh usum peureum. Ceuk nafsu. Jadi jalan keur ngahasilkeun kawalian jadi kakasih Allah anu kahiji al-mujahadah miftahul hidayah. Jelma di mana daek berjuang ngalawan hawa nafsu naik tina tingkatan masuk manusia insaniyah jadi malakiyah. Ongko jelema tapi eusina mah malaikat. Tuh wani doraka gawena teh ngan kahadean we deui. Melak hade we. Aya nu melak hade unggul saha? Para malaikat. Tadi mana jelema merangan hawa nafsu terutamanya dina ngalawan hawa nafsu teh dina tolabul ilmi. Tolabul ilmi kudu maksakeun kana ngamalkeun ilmu eta teh perlu perjuangan deui. Wah terus berjuang teu eureut-eureut. Nah di mana jelema al mukhalafah daek nyulayaan hawa nafsu ya jelema naik derajat jelema teh lain jelema deui malakiyah naik tingkatan derajat keimanan sapertos keimanan para malaikat naik. Semakin jelema ngalawan hawa nafsu semakin katembong kamuliaan eta jelema, semakin jelema gawena ngan ngagugu kahayang beuki turun derajatna teu beda jeung sato, teu beda jeung naon sato, teu beda we kan beda casing, beda naon casing. Sok aya sato mikiran ibadah henteu. Tadi mana jelema teu mikiran ibadah teu beda jeung sato. Pesi puji tuh itu pikirannya ya itu teu beda jeung sato kulit eta sato. Sato mah domba mah bisa dipeunjitnya manfaat jelema naon ibaratna. Semakin jelema ngalawan hawa nafsu semakin luhur derajat kemuliaanna di muka Allah Subhanahu wa taala.
terutama dina kamaksiatan. Ninggalkeun kamaksiatan Imam Ghazali meningakeun leuwih hese tibatan ngalaksanakeun parentah Allah. Tarkul manahi asyaddu min imtitsalil awamir. Ninggalkeun larangan Allah leuwih hese tibatan ngalaksanakeun parentah Allah. Mungkin urang salat sunat osok, tahajud osok, duha osok, sunnah bariah osok, maca Quran osok. Kan urang bisa teh sapoe sapeting mata urang dijaga tina ningali maksiat. Sapoe sapeting 24 jam. Ieu soca urang teu dipake ningali maksiat bisa henteu. Hese nya. Hese. Perjuangan, mujahadah teh. Anu kaduana ar-riyadhah, di mana jelema rek nepi kana akhlak nu mulia. Jadi kakasih Allah dan para wali-wali Allah teh eta teh modalna teh nyaeta akhlak nu mulia. Akhlak nu mulia bijilna tina hate anu bersih. Di mana jelema hatena bersih, akhlakna kalakuana bakal mulia. Nu kaduana ar-riyadhah, ngalatih, latihan nyaeutikeun barang tua, latihan itu naon nyaah kanu teu nyaah ka urang, latihan mere ka jelema nu tara mere ka urang. Eta nafsu urang di mana urang barang bere teh hayang kanu sok mere ka urang atau hayang kanu sok tara mere ka urang. Urang barang bere aya jelema koret, aya jelema barahan. Jelema nu barahan ka urang, aya jelema nu koret ka urang. Nafsu urang hayang mere teh ka saha? Kanu barahan. Aya kanu koret. Mudah. Para wali mah dibalik. Sabalikna diutamakeun heula teh nu koret. Dibere. Itu. Jadi keur ngalawan hawa nafsu. Sabab lamun urang nyieun kahadean ka jelema nu hade ka urang sararea mampu, sararea bisa leres teu jomerean we nafsu teh lamun nyieun hade ka nu hade mah, tapi hade ka nu goreng ka urang hese eta teh kada perang heula teh bere ulah jelema teh da kopet perang heula jeung nafsu. Justru didinya urang kudu ngalawan hawa nafsu ya. Tah pamugi ngariungna urang dina ieu waktos, nyaringna urang dina ieu waktos dina jam-jam sakieu mugia sing kalabatkeun kana mujahadatun nafsi. Amin ya rabbal. Al mujahadah miftahul hidayah. Merangan hawa nafsu kunci keur ngahasilkeun hidayah. Hidayah teh petunjuk urang bisa ngabedakeun mana nu leres, mana nu teu leres, mana nu awon, mana nu sae. Tak keur ngabedakeun eta teh butuh hidayah, petunjuk ti Allah. Keur ngahasilkeun petunjuk ti Allah eta modalna kuncina al mujahadah. La miftahalaha siwaha. Teu aya kuncina pikeun ngahasilkeun petunjuk Allah kecuali al mujahadah. Eta pokona mah kudu mujahadah. Di mana orang daek mujahadah, Allah bakal ngabimbing ka urang sadayana, bakal dibimbing ku Allah kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Faqadin kasyafa li arbabil qulub, maka teman-teman geus jelas kajal majal nu ngurus kana hate. Anu gawena dengan ngurus hate. Ya. Tapi ka hatena teu ingat ka Allah diusahakeun sana ingat teuing ka Allah. Hari hati urang lamun teu ingat ka Allah osok diusahakeun supaya eling ka Allah teu. Poho we nya. Pokona mah geus we urang mah nya ibaratna teh kitu. Teu aya emutan hayang berusaha 24 jam eling ka Allah bujeu-bujeu 24 jam eta we keur salat. Keur salat ingatna ka mana? Eta teh. Itu nya rupa-rupa kumaha hatena we. Ke kumaha kasusahna. Ya. Kumaha kahayang itu kedina salat teh kahayang teh kana dunia muter ke salat teh mutan dina urusan dunia
Bibasiratil iman kalawan pandangan keimanan, pandangan hate. Jadi paningali aya dua, aya paningali soca aya dua, hiji deui aya paningali ha. Ngan mana jelma kotor hatena nya atuh moal bisa ningali hatena teh poe. Oh urang ayeuna naik mobil naik nyupiran tapi eta si kaca pinuh ku kabut pinuh ku tepi ka poe dekat tinggal jalan kinten-kinten kumaha tahu rek panggil jeung naon kira rek salamat rek cilaka kira-kira salamat cilaka bisa terjadi cilaka terus nu kudu belok lurus ayo lurus teh ka jurang usaha po kitu deui poekna hate Allahu akbar nu jadi sabab urang tigebrus kana dosa kana doa teh gara-gara poekna hate di mana poek hate urang brus we kana doraka nu diomongkeun doraka nu ditinggali doraka nu didengekeun doraka nu dipikiran doraka ieu gara-gara poek hate Allahu akbar teu kabayangnya ku urang bujeng-bujeng caan hate caan soca wae ieu urang butuh terus ibu-ibu butuh tuh caan oh tuh sok lempang dinu poek ekbal made muli mapah dinu poek oh cang kumaha kitu malas bakal panggih jeung kacilaka kitu deui hate ieu urang Allahu akbar hate di mana-mana poek bakal digebrusna teh kana kamaksiatan teu nya jadi naon nu jadi sabab poekna hate di antawisna nu jadi sabab poekna hate mah dosa doraka maksiat nu can ditobatan ku urang makin urang maksiat terus nambahan maksiat nambahan poek nambahan deui maksiat nambahan poek deui tuh ye aya urang teh ngurangan teu maksiat nu ngapoe atawa nambahan eta tanyakeun sorangan urang ya karena maksiat ya Allah mudah-mudahannya urang ayeuna itu nyantelkeun kana muludan teh mudah-mudahan urang sing kasyafaatan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daru masa atuh urang mah kelas nage kelas nu kieu nya can masih kena can bosen kana doraka can aya kana artos tos bosen da can nampi artos jadi urang mah kana doraka teh kalau kana nampi artos can bo kana doraka ge can Allah bibasiratil iman ieu pandangan keimanan pandangan jelas kalawan pandangan keimanan wa anwaril Quran cahaya Al-Quran penjelasan Al-Quran dimimiti suratul Fatihah nepi ka surat An-Nas naon nu jelas teh naon nu temong teh naon nu ebreh teh naon diuningakeun ku Imam Ghazali alla wusula ila sa'adah moal bisa nepi kana kabagjaan anu hakiki illa bil ilmi wal ibadah kecuali modana hiji ilmu kadua ibadah oh si horeng hayang nepi kana bahagia teh karena bagja dunia akhirat teh hiji modana kedah kagungan ilmu kudu ngaji anak urang lamun teu daek angkat ka pangawasan di imah we meunang ilmu teu eta we hayang boga duit cukup ku cicing di imah abdi teh hayang ngadu artos cali we di bumi engeng artos mah henteu itu deui urang hoyong ngahasilkeun kabagjaan hiji modana kedah kagungan ilmu sabada iman nu aya dina diri urang ieu iman teh kedah dibentengna ieu keimanan ku ilmu jeung ku amal soleh ilmu jeung amal soleh teh bentengkeun keimanan urang ya supaya iman urang sadayana tetep renggenek dina diri urang sadayana
Urang hoyong bahagia dunia akhirat. Hiji modalna al ilmi, kedua modalna al ibadah. Jadi ilmu nate kudu diamalkeun nya. Ilmu anu parantos katapi ku urang sok urang keureuh sakedik amalkeun ya. Nah di mana ilmu jeung ibadah ku urang dilaksanakeun, insyaallah urang bakal ngahasilkeun kabahagiaan. Sanajan urang ieu lamun jelema boga ilmu diamalkeun daek ibadah, sanajan katingalina teu boga naon bahagia hirupna. Bahagia sanajan katingalina teu boga naon usaha saya na imah ge saya ibaratna teu boga naon secara lahiriah duniana teu katengong, tapi manehna ahli ilmu jeung ahli ibadah ieu jelema nu hakikatna bakal ngahasilkeun kabahagiaan dunia akhirat. Salajengna Imam Ghazali meninggalkan fannasu kulluhum halka illal alimun, sakabeh manusia cilaka kecuali jelema nu kagungan ilmu. Jadi lamun urang hayong salamet, urang kedah kagungan ilmu naon? Ilmu Allah, ilmu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal alimuna kullum halka illal amilun, jelma nu berilmu wah hebat ilmuna, ibaratna sagala katalan macanan relang gitu geus we hebat eta mah juara wae. Kabeh cilaka dawuh Imam Ghazali kecuali jelma-jelma nu beramal. Oh, jadi teu cukup ku berilmu wungkul, tapi kudu diamalkeun. Ya, kedah diamal. Orang yang beramal, amalna hebat cenah mah, sedekah mah, tahajud mah, maca Quran mah, pokona mah hebat ahli amal. Wal amiluna kulluhum halka illal mukhlisun, kabeh ahli amal cilaka kecuali jelema-jelema nu ikhlas dina amalna. Aduh, geuningan beratnya, geuningan luar biasa hayang nepi kana kabagjaan teh. Hiji kudu boga ilmu, kadua ilmuna kudu diamalkeun, katiluna amalna kudu karena Allah. Cuma rajin ngaji, rajin ngawuruk, tapi lain karena Allah cilaka. Komo nu kedua ieu nu rajin ieu jelema rajin ngaji, rajin ibadah, rajin sholat, rajin sedekah, rajin baca Quran, tapi lain karena Allah, eta kaasupkeun jelema naon cilaka. Eta nu rajin komo anu aduh keur mah kadul lain karena Allah deh. Kermah amanah saeutik lain karena Allah deh. Nu amanah loba ge lain karena Allah mah cilaka. Eta nisbat jelema ahli amal. Ahli amal soleh, ari urang ahli naon? Urang ahli naon ibu? Ahli kieu we urang mah. Itu nya masyaallah tabarakallah. Salajengna didawuhkeun Imam Ghazali wal mukhlisuna ala khatarin azim, jelema nu ikhlas ge aya dina pikahariwangeun anu pohana nya. Ayeuna bisa ikhlas buating isuk pageto mah teu ikhlas. Jadi jelema nu ikhlas nu geus bisa ikhlas anjeunna aya dina pikahariwangeun. Ibarat jelema aya dina sisi gawir, dina sisi jurang. Lamun jelema diuk dina sisi jurang kumaha? Pikahariwangeun we. Ta jelema nu ikhlas aya dina pikahariwangeun anu pohar. Masyaallah tabarakallah. Ngan ikhlas ge aya tingkatana. Urang mah kumaksakeun indit ka pangajian teh keur kelas urang mah geus ikhlas. Daek indit ka pangajian maksakeun keur kelas urang geus ikhlas. Daek maca surat Waqiah hayang beunghar hayang payudagang geus ikhlas. Keur kelas kelas urang
nya. Jadi sadayana jalmi sakabeh jelma fannasu kulluhum ditaukidan kulluhum sakabeh jelma cilaka kecuali jelma nu berilmu, sakabeh jelma nu berilmu cilaka kecuali jelma nu beramal, sakabeh jelma nu beramal cilaka kecuali jelma nu ikhlas dina amalna. Jadi amal ngabutuhkeun kana ikhlas gitu, tuluy amal ngabutuhkeun kana ilmu ngabutuhkeun kana amal ngabutuhkeun kana ikhlas. Jelma nu ikhlas ge aya dina pikahariwang. Naon sababna? Teu apal atuh, teu yakin atuh. Nah pasti rek ikhlas satuluyna. Saha anu ngabulak-balik hate? Allah. Allah bisa dirobah nu tadina ikhlas jadi ria. Gampang kok Allah. Saha nu ngatur Allah saha? Bisa ngatur Allah? Teu bisa, urang nu diatur ku Allah. Mata para wali-wali Allah salawasna mantena hatena hariwang sieun kana dirina. Sieun ku Allah teh beuki getol ibadah teh beuki sieun lain beuki ngarasa aman. Beuki getol ibadah teh beuki sieun. Beuki rumaos teu gaduh nanaon. Semakin luhur derajat para wali Allah semakin alik rumaosna teh. Rasana teu aya nanaon ya. Gitu. Semakin hadap, semakin asor, semakin tawadu, semakin itunya luhur derajat kawalian jalmi, semakin tawadu rendah hati, semakin rendah hati. Tapi kata boga rasa diri nate ahli kasa saya. Lamun urang ya urang, ayo urang teh soleh acan, mun aya jelema nyarita ka urang, he Syria amak tuh. Jelema nyarita ka urang Syria euy amak teu urang mah bari ria ge amak disebut Syria, urang mah bari ibadah dia keneh teh disebut Syria ge amak. Para wali mah lain aya disebut Syria nuhun batur mata arapadeun ente mah apa nuhun kapanggih ku ente anda teh ria keneh eta para wali ai urang mah tiba ilmu kotor ngakuna hayang disebut ilmu ber Allah tuh gitu gedingan orang can soleh ge hayang disebut ilmu soleh. Iya nu geus soleh mah mung disebut ilmu soleh teh. Yang minu soleh mung disebut ilmu soleh. Ai urang jelema teu soleh hayang disebut soleh. Allahu akbar. Mudah-mudahannya aya mah ngapalkeun we nya, ngapalkeun mudah-mudahan ieu cariosan sing manfaat khususna kanggo nu nyariosna ya. Kanggo nu nyariosna khususna mah umumna kanggo sadayana mudah-mudahannya urang sing janten jalmi anu berilmu, oge sing janten jalmi anu beramal, oge sing janten jalmi anu ikhlas dina ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina wasrif anna syarra ma qadait wa qina wasrif anna syarra ma qadait وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عليك تباركت ربنا وتعالى فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Udah ngaoskeun zikir la ilaha illallah kali. Mudah-mudahan ku berkah naosan zikir ieu dosa-dosa urang sing dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan urang sing kalebetkeun jalmi-jalmi ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW fid dunya wal akhirah. Tungtung hirup urang sing disarengan ku kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tawis jalmi anu kengeng husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah. Alaiha nahya wa alaiha namut wa biha wa alaiha nub'ats insyaallah ta'ala aminin bi rahmatillah karim sallallahu alaihi sayyidina wa nabiyana Muhammadan ma huwa ahlu bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu anu kami hatur ada punten kasuhun billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asadena tawa kamarulih yang bade disawerkeun insyaallah barokah. Assalamu alayka Wah